Sarang saha kita nyalira duaan sarang nini? Itu nini tos teh aya. Oh, nini tos teh aya. Nyalira be di saung teh pada da budak carakat di dieu ari. Nuju raraos mah di dieu. Oh, unhun. Raraos mah ka budak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat Panorama Desa. Untuk yang beberapa kalinya saya kembali hadir di Kampung Kuta, Kampung Adat Kuta. Sangat sepi sekali di sini karena memang lagi ada acara. Thank you.
Pak. Singiringan iya, Pak. Acara. Oh, mohon. Oh, ya tuh. Beresin aja taruang gitu ge. Alhamdulillah. Oh, dah sadin tanungkulnya, Pak. Udah gesakan tenan wae ya lah sambil kurang kuriling ningalian surabi teh. Sarawasan meni lalu ningkio pak aduh. Para resih tarari is. Kekayaan kan udah. Mohon pan. Teraraket ka bumi teh jadi pami aya angin teh sejuk. Aduh. Oh kadieu mah. Oh mohon mohon. Oh mohon mohon nih. Ada jalan lagi ke sana sehingga kita harus balik lagi ke sini ke jalan aspal. Nah. Ki, tengiringan nyuguh ki, tengiringan nyuguh. Sesahnya. Oh. Abdi wati kuningan, kaleresan tadi teh ka dieu ningali nyuguh. Sambil amengan. Kaleresan ayeuna nuju Alodo. Mohon. Mohon. Damang. Sarang saha kita nyalira duaan sarang nini? Nini tos teu aya. Oh, nini tos teu aya. Nyalira we di saung teh pada da budak carakat di dieu ari. Nuju raraos mah di dieu. Oh, ohon. Raraos mah ka budak teh. Ohon, ohon wilujeng bade ka mana ka cai? Kan? Bade ka cai. Ka cai ka di dieu. Oh, ohon wios atuh abi bade ka ditu deui. Ohon mangga. Ohon mangga atuh nuhun nya ki. Ohon mangga. Ohon hatur nuhun. Kulan? Oh, siur guramean? Oh.
Udah nyadap, Pak. Enggak. Sok mau tekar. Kedung, kedung. Pak, ya ada juga amang. Kamar mandi. Kamar mandi. Wah. Apa baru semua ya seger-seger zaman apa tuh? Tiga nawa. Thank you.
Oh. Nah.